Ayo. Makan racingnya. Anteran sang. Ku rajin dari akang. Ha, akang mah lah bon wae. Kadieu tong jauh kitu atuh meuni ku jika ka saha wae. Akan jaga jarak. Ari neng anak naon atuh eta? Nya rantang atuh akang aya nu kieu. Rantang. Nah, naon ari? Wios atuh nah meuni ngarerepot kumaha teh poin tos tuang, walareg akang mah. WR da kosong memang ge. Namanya mah moal rantang na hungkul. Sok ngaco nganterang rantang hungkul, sok arelana. Itu ari bieu geura akang mah tong ngararepot cenah. Nya maksud teh bisi nyangu neng haja kanggo akang kitu tah. Nya da atuh emang haja ari akang. Oh, nah, nya atur mah. Eta jarona naon? Bancet itu. Manya rek ka akang ngalaban bancet sok aneh teh. Da akang mah sok lieur nya sangu atuh ari akang. Sangu kebeneran. Aduh, lapar. Nah, itu ayeuna mah orang tuang heula we. Beri banget ya tadi. Sok lieur, beri banget. Ini orang kasaun. Ini teh tanahnya yang mau dijual gimana? Bagus nggak? Oke, bagus. Tapi saya ingin membuat villa gitu. Ya, terus? Jadi biar enak buat santai gitu. Kalau ini gimana? Bagus nggak? Bagus sih, oke, enak. Melihat pemandangannya. Iya, iya. Nah, kalau ini luas tanahnya. Gimana? Bentar, bentar, bentar. Lihat tanahnya. Yang mana? Menurut saya sih kalau buat villa itu enak di sini gitu. Ini pas pemandangannya. Siapa pembelinya? Oh, jadi mau ini? Iya, kalau ini langsung saya cash. Bayar. Oh, juga. Kalau ini kebetulan punya teman saya. Ya bagus atuh. Iya, si Ujang, si Ujang. Iya? Oh, nggak tahu. Nggak tahu. Enggak. Ya Kalau udah. Ini sih kebetulan ini teman saya dekat gitu rumahnya. Ya udah kan, kalau emang deket rumahnya di mana? Kita langsung. Kalau nggak salah teman saya kalau jam segini ada di saung. Deket. Iya. Keur ngopi, biasa keur ngopi. Tahu ngopi? Ya udah, ayo. Sekarang? Besok? Tahun depan. Oh, iya. Aduh. Maaf, maaf, maaf. Maaf, gak sengaja. Gak apa-apa itu, yang sakit? Enggak, cuma sedikit. Oh iya, iya. Yuk, Ayo. Ke sana. Wareg, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, Neng. Bingung ya kan kumaha. Si Anu. Da neng ge bingung atuh. Kumaha? Si Ambu mah keukeuh. Kudu kanu lain. Terus ka akang. Kapan geuning keukeuh si Ambu mah ning neng teh di ka orang kotakeun. Neng ge bingung akang. Si Ambu mah ning da ninggal. Kedah akang teh da jelema teu boga akang kudu kieu tukang bom. Tong sok nyarios kitu ari akang. Tapi neng mah geus ya, jeung orang kota we. Nges si Ambu teu galak wae. Sudah neng mah hayang lagi ka akang. Bener teh kan. Nya bener atuh. Neng cinta ka akang. Nya. Tapi kan anggar si Ambu mah ning neng orang kota. Aduh da ari neng na alima ari akang kumaha? Tapi yakin atuh teh neng ka akang. Nya yakin atuh, yakin seyakin-yakinnya. Teu bohong. Teu bohong atuh da tara ngabohong ya kieu ari akang. Nah jam sabaraha ngabohong lah? Jam 2 engke. Ah, neng Neng ngabohong di jam-jam tinggal. Ah, tuh da. Neng mah betitur ari akang. Terus kieu kumaha carana ya? Si Ambu. Urang Ge bingung atuh. Kawin hari ya. Mak nya kawin bari lompatan ari akang. Ya, bingung akang teh kudu kumaha deui. Ah, geus lah ayeuna. Ari kieu. Nu penting mah Neng cinta ka akang. Engke Cinta Neng. banget. Tapi Neng mau nerima orang lain. Maunya mua. Nyari gitu. Selalu ke akang Bener. we setia. Neng. Bener? Ya sih, ya bener ah. Mau nerima orang kota. Moal. Bener Neng. Bener. Akang jadi bunga. Bener akang mah jadi bunga. Neng. Neng. Neng mending dipanoikeun atuh ieu. Neng. Akang teh ieu tadi manis kumaha teh. Pokona mah sieun. Sieun si Ambu teh kumaha kumaha tapi ari Neng mah yakin kan. Cinta ka Yakin Neng mah ka akang. Pokona mah. Nah, akang. Ih, pokona sayang pisan ka Neng. Kembali ngarudak kita. Oh, horasan Neng. Ayeuna mah Neng biarpun naon ngahadang kurang hadapi. Cinta kita arek eueuh orang kota eueuh orang naon Susah senang babarengan. Tapi Neng tong narima tadi. Nya moal atuh akang. Neng mah tetep Tuh. Ka akang. Tinggal di sawah. Nya naon sawah? Kanggo Neng sadayana. Nah, eta nu akang? Kebon kangkung, kebon naon? Sawah nu akang eta? Sanes. Anu batur. Pokona mah akang mah dina asal Neng mong goyah. Kan masalah si Ambu mah ganti jemput tadi. Itu pokona mah cinta urang. Tong terpisah. Nya moal atuh ari akang. Pokona mah Neng teh cinta banget. Kan itu teh cinta banget. Bener atuh ari akang. Ah, akang jongjon akang rek semangat ngebon 5 hektar akang rek ngebon sorangan. Ah, lupa sih eta pasti eraeun. Si akang mah bisa wae. Pokoknya mah ini bukti tanda cinta semua. Ih, punya eta Kang Ujang. Nah, kasih Neng wae. Ih, mah kudu dibejakeun geura kasih Ambu si Neng. Mana deui? Mas Ambu ieu mah. Halo, di mana Ambu? Ya api di sisi jalan. Mobil na mogok. Ngojek. Saya tukang ojek Ambu. Kabalik mana lembur teh? Oh, terus kena seneng gitu. Oh, mohon, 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 mohon. Ojek heula, Mang. Ojek ka mana? Ka si Neng. Si Neng. Heeh. Neng mana? Si Neng. Si Neng nu geulis, udah si Ambu pokona mah. Tah eta apa bumina? Ah, Sabaraha? 2 juta. Sabaraha sabaraha hayu ieu pengusaha ye. Naik. Ya, Mang, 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 kela, Mang, kela, kela. Buru atuh. Oh. Kang mah. Mau badai, rek guludug, rek naon, tetap ka Neng. Neng itu tetap kudu menjaga perasaan Kang. Aduh, nya. Jaga biar kita ke depanna tak aya godaan. Neng. Kenal di dinya. Kacau emang si Ambu. Ongkos cenah teu bebeja ka dieu rek kumaha. Da emang teu bebeja apa susumbut. Sia kapangi. Kenal Neng di dieu tarekan. Oh, si Neng. Ambu. Itu itu ari Ambu. Neng deui. Dada kanan kasih Ujang. Lain kitu Ambu. Apan kami mah saling mencintai atau Ambu? Direstui aja atuh. Cinta, cinta we. Udah nyambu. Neng atuh Neng. Ari Ambu atuh da Neng teh ari dijodohkeun mah alim. Boga indung teh kos. Mending keneh ka orang kota naon kasih Ujang. Ieu mah teu cocok ulah. Tuh si Neng. Neng eta mah lain bantuan. Bener, Neng. Mamu mah meni kitu restui we atuh. Sok geus aya mah. Ulah mama wari si Neng. Hayu Neng ah. Urang euy. Neng, Neng, Neng. Dadakan. Awas ya. Sakali-kali deui mawa si Neng ka aing dikitu. Rek dipeuncit aing aduh, Gusti. Aing keras di lebatnya waduh. Iya tuh tingalin aku boga mape ka dieu. Weh, gaya. Naon? Ongkos. Ongkos. Banyak mah mayar, nggak perlu dibayar mah usaha. Usaha ieu duit tungkul ieu. Jauh-jauh ku veteran ngojek teh. Kalem ongkos mah ieu duit tungkul ieu. Nah, iya ada bos di dinya mah tuh. Pengusaha punya. Naon di 2000 ah, ieu mah. Parah bos. Oh, bayar lah geus lah. Geus lah. Naon bos gadungan gitu mah. Oh, bos gadungan. Neng. Mana pemiliknya? Ya. Ini. Yang benar. Yang. Tarik-tarik teuing maneh mah. Kok ngegeblak. Saya. Mana saya? Lain atuh dah. Masuk dari yuk. Ngalamun we. Lain ngalamun. Iya, Jang. Anu karek di tanah teh itu kumaha? Naon ieu teh? Hah, yang ngajakeun tanah teh. Dari mana ieu teh? Di dari Bandung. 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 Iya, Kang. Pangkeun nih. Ujang Soleh. Panggilanna Ridwan. Sok heureuy mah waduh. Ujang Soleh asli mah putra Bapak Haji Solihin. Teu aya deui. Ari abi mah anu gaduh tanah ieu, saung ieu. Rek nanyakeun tanah ieu teh kumaha cenah. Rek nanyakeun tanah. Heeh, anu di ditu nih. Anu di mana itu? Itu anu di ditu, anu di Cirnog. Apa eta mah kuburan? Geus sok teh ka urang teh sok ngaco mana mah. Anu sabelahna. Oh, anu sabelahna. Mana kumaha mah jeung tatanyakeun. Heuh, maksudna teh ieu teh erek meuli tanah. Erek nyieun pila gitu. Erek nyieun pila. Heeh. Neng bade kade bade naon? Ya, jadi saya kesini mau membeli tanah yang ada di seberang sana. Oh. Rek meuli tanah ka dieu. Maneh mah sok tara jelas ngomong teh, ieu rek meuli tanah nu urang ka dieu. Ukeukeuh maneh. Ke apan ku urang dibejakeun, erek meuli tanah anu di ditu. Jadi Neng teh mau beli tanah. Ya. Di sini. Lah saya mah mau ngejual atuh Neng. Kenapa? Saya mah buat bikin rumah sama si Neng. Jual we sama si Neng, si Neng Siti. Enggak, mending dijual. Kalau dijual langsung cash. Soalnya tempat udah. Jadi saya mah Neng, jadi begini cerita Neng. Iya dengekeun. Iya, sok sok sok. Bobogohan. 50 tahun bobogohan teh. Teu sagedeung. 50 tahun. Bayangkeun perasaan. Kacau. 50 tahun bobogohan. Si Amun teu ngijinan we. Akang ini udah berapa tahun umurnya? 28. Umur 28 korang ini. Teu diterima. Ku si Amun. Maaf teh. Ini teman saya rada ini stres gitu. Tetep. Jadi saya mau dijual tanah. Gara-gara si Amu ieu. Urang teh ka dieu teh ngomong ke tanah. Amu Allahu Akbar. Tetep mau dijual tanah. Sorry. Saya nggak akan jual Neng tanah. Urang buat si Neng. Ngomongkeun tanah, nah maneh jadi curhat si eta kumaha? Jual tanah. Kok jadi gini urusannya? Jadi tanah itu buat si Neng. Saya nanti bikin rumah. Rencana saya mau bikin lapangan bola 500 hektar sama si Neng. Mau punya anak 12 tim sepak bola rencana. Tapi si Amu aduh goblok. 15 hektar bermain bola. Setujuan si Amu aduh. Gusti nu agung aduh. Si Amu giga truk awak. Aku anak sedih. Geus tong ceurik wae atuh lah. Kacau. Era ieu kurang kota. Bohong. Teuh. Geus lur. Wah, semua geus. Ini bagian urang. Ya, Tapi bae urang mah si Neng keukeuh si Neng. Apaan cek ambu oge? Neng lah kudu tetep ke orang kota. Neng keukeuh kudu jeung si Ujang deui. Si Ujang boga naon? Rupa kitu patut beungeut oge geuning kot hideung. Mending jeung orang kota. Atuh da ambu Neng ge geus ageng, Neng ge boga pilihan Neng. Da Neng ge ari kudu dijodohkeun alim da si Akang ge atuh nya bager ka Neng teh. Tuh Neng, da leres saur si Ambu mah. Kedah nurut atuh ka si Ambu, da si Ambu ge eta teh demi kebaikan Neng. Yeuh, Neng, da miladi cowok mah emang kedah nu leres-leres. Tuh, Neng, si itu mah tinggal ngertieun. Cik Neng teh, cing ngagugu ka Ambu atuh. Ambu karena kieu teh ngajodohkeun Neng jeung orang kota, Ambu teh nyaah ka Neng. Ambu, Ambu punten nya ti kanton itu bade itulah bade ka sawah heula. Atuh Neng engal-engalan teuing kewe. Nya, mangga nya Ambu. Nuhun mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati Neng di jalana. Sok, Ambu mah keukeuh erek ngajodohkeun Neng ke orang kota. Muhun Ambu keun we wios. Lamun haik ti ka Neng teu ngagugu ka Ambu, ek dikamanakeun ieu beungeut Ambu teh. Geus lah, lieur Ambu mah ku budak zaman ayeuna mah. Mas, moal jual. Aduh, kan si Neng. Kang, ini gimana atuh ceritanya? Coy. Saya jauh-jauh dari Bandung ke sini hanya untuk membeli tanah, tapi gak ada. Coy. Tidak tahu. Saya juga bingung ini. Lah mau merantau kita. Serius ya? Oh, aing lapar. Moal dibikeun. Siapa? Si Neng. Ini gimana ceritanya? Gini aja sekarang mah. Kamu bisa gak ngerayu dia? Ya udahlah. Ya tuh, kurang merek ini heula, Bro. Siap, siap. Kabeh main HP ya. Heeh, nama ku kumaha. Ah, hariwang sing dibawa ke mana gitu. Oh, apa orang keur ngebon itu keur ngelak bawang. Kabeh nitip ya. Siap, siap. Nit lah orang ge, rayu, Bro. Siap. Eta teh Neng teman saya dari kecil. Dulu mah dia teh wah atuh segini besarnya. Dulu iya segini dulu tuh. Makanya sama saya diurus sampai gede. Alhamdulillah sekarang udah besar jadi segini. Ya, pokoknya mah yang begitulah. Sah sama dia. Aduh, sagala lemper kieu euy. Jas alus, sepatu gagah, ieu kantong alus. Sok palaos Ambu teu percayaan we ieu teh euy. Terus gimana itu gimana si Ambu teh? Cing urang telepon lah. Rek nolak ka kolot, cieun dosa. Ieu mah kudu diobrolkeun kitu ka Kang Ujang. Dilihat-lihat kebun Akang luas juga ya? Ya luas non. Ini kan warisan dari bapak. Dari bapak saya turun temurun. Warisan juga ini. Tapi Akang kok bisa gitu mempertahankan tanah yang seluas ini gitu? Oh, kalau saya baru kalau titipan dari kolot saya, ya saya jaga. Kok bisa kenal sama si Sukro? Oh, dulu tuh dia teman lama. Nah, sekarang baru ketemu lagi. Oh, non, saya mau nyengkul-nyengkul dulu atuh. Non tunggu di sini. Sebentar. Dengar-dengar tadi Akang bicara tentang si Neng. Ya. Si Neng. Emang ada apa sih dengan si Neng? Oh, si Neng itu, wah, cewek yang baik. Pokoknya mah si Neng mah bukan Akang mah. Pokoknya mah cinta lah Akang teh ke si Neng teh gitu. Terus? Pacar Akang. Pacar Akang non, cuman si Amu. Siapa si Amu? Ngerti si Amu. Si Amu itu yang awaknya gede, yang galak. Mamanya si Neng. Oh, mamanya. Ibunya. Jadi kalau di kampung panggilnya si Ambu. Tapi Akang hebat bisa mempertahankan seorang sampai sejauh ini. Saya mah di jero beuteung. Udah pacaran sama si Neng. Percaya. Kok aneh ini orang? Cara. Kangger. Kopi saha eta? Orang kaya, iya orang kaya, tak apa. Banyak orang kaya kopi menta. Iya duit iya. Aduh. Nah, iya. Orang kaya. Bumi si Ambu ieu teh. Teu percaya tinggal ieu. Tuh. Allahu Akbar. Duit. Nuhun. Gusti, sugan jalma teh burung. Kopi karek nang minum di lagu. Aduh. Itu pusing saya. Ya, kalau menurut saya mah coba atuh. Coba Akang ke rumahnya si Neng, terus ngomong baik-baik sama si Ambunya bahwa Akang emang benar cinta sama si Neng. Kalau memang si Neng benar-benar sama Akang. Ah, bingung non. Pusing saya mah. Pusing ah. Kak, itu apa? Coba saya coba. Itu teh torok-tok, Neng. Gini ya? Iya, itu torok-tok. Kalau kelihatan? Ya bukan gitu, makanya begini. Nah begini, kalau makai jadi kelihatan pandangan ke depan. Ini teh torok-tok, cetok. Jadi buat nahan panas. Oh. Gitu. Si Akang kemana? Mana jeung awewe si Akang itu? Ini tega dikhianati Neng gitu. Si Akang mamanya teh ngkhianati Neng. Tega sih. Harusnya pakai helm biar lebih enak. Jang, kumaha lur? Di mana wae? Kapan marabela entog cikeng ge? Oh, geus entogna masih di paraban. Geus paeh hiji euy, aduh. Kacau mana. Neng kumaha ieu? Dijual teh? Moal lur, moal dijual. Kekeuh. Urang mah warisan ti kolot mah mali. Ngejual, ngejual. Nya moal. Moal. Geus we atuh lah. Urang mah ieu deui we. Neangan di nu lain. Masuk neangan nu lain. Ieu deh. Urang Udah, ieu yuk. we. Mana awewe halus. Ya udah Kang Ujang, saya permisi dulu. Ya sok non. Tapi kapan-kapan boleh kan saya mampir ke sini lagi? Oh boleh, silakan lah sama si ini aja di Sukro. Ini saya orang mau bisa ngejual dah hampura aja. Isuk deui we lah. Geus lah urang rek mulang heula. Karunya ieu can bere dahar. Sok mulang heula lah. Jadi kita pulang. Iya. Sok sok. Ah. Memang tanah, tanah. Hayu ya, assalamualaikum. Oh sok. Teh malan atuh. Waalaikumsalam. Ih, budak teh menipu. Kitu, meni rugi. Nanti di temalan. Ada yang. Oh. Naon?